Halo Lur, Assalamualaikum. Baik di jeung urang Aceng di Ore Channel. Cik ayeuna urang arek ngabahas mukbang euy. Sok hayang nurutan jiga orang luar tah. Kumaha rasana nya? Urang di aya tempe goreng, sanes tempe panggang nya. Ya aran lagi tempe goreng. Asin. Kan asin naon gua ieu? Bonteng. Sangu tetep lah, orang Sunda mah harus sangu, meh tetep. Cik, orang mulai we nya. Bismillahirrahmanirrahim. Sambal na mantep pisan euy. Goreng. Asin. Sebenarnya ada ting Lur. Aduh. Jangan nambah ini mah. Asinnya langsung pisan. Garing. Juga turun di poe ke emak. Kurang hilap boy. Marana tas mantan. Tapi tawarannya jauh. Bisa boleh pinjam PPKM deui nya. Kira masing-masing bae we nya. Mumpung cancang bulan puasa guys. Yang hilapnya komen di kolom komentar. Ini minta rekomendasi naon gitu. Mukbang dan naon deui selanjutnya. Komen ya guys. Minta mukbang pedus keong. Kabul kamangkeran urang ieu euy. Guys. Mana ya? Nikmat Gusti Allah mana nu kalustakan. Ada guys, pada yang kabehulan.
aslinya teh garing euy. Guys. Contoh komen ya. Ada guys. Terakhir. Asam gitu kan. Alhamdulillah. Sep, jangan saya asin. Lonteng. Mungkin gimana lah di Aceh ya. Untuk bahan selanjutnya silahkan komen B di komentar YouTube Bore Channel. Waduh, subuh lur. Tanya. Assalamualaikum.